Sampurasun waraya. Dina Kasundaan aya istilah anu disebut pancaniti atawa 5 tahapan dina kahirupan manusia Sunda. Niti anu kahiji nyaeta niti harti. Anu hartosna karek bisa ngahardikeun wungkul naon-naon anu disanghareupan dina kahirupan atawa ngan ukur bisa maca. Eta niti dasar atawa niti nu pertama. Niti anu kadua nyaeta niti surti. Nu ieu mah geus leuwih jero deui nyaeta geus ngarti atawa geus kaharti naon maksudna nu jadi bacaan-bacaan nuna aya nu dina niti nu pertama nyaeta niti harti tadi. Nu kadua mah geus surti. Anu katilu niti bukti. Nah ieu geus leuwih naek deui tingkatanna nyaeta geus bisa ngabuktikeun boh ku dirina atawa ku nu lainna. Geus jadi ilmu ieu mah nyaeta niti bukti. Anu kaopat niti bakti. Nah ieu mah geus leuwih luhur deui sabab geus bisa ngamalkeun boh keur dirina boh keur nu lainna atawa keur alam sakitarna. Ieu niti bakti. Ieu mah geus jadi amal lah, geus jadi amal urang dina kahirupan sapopoe. Anu leuwih luhur deui nyaeta niti sajati. Namun ieu mah geus manunggal. Geus manunggal jeung gustina atawa geus jadi darah daging dina dirina. Geus gumulung nah hiji. Nyaeta geus jadi karakter anu sajati, nyaeta karakter anu sesuai dengan nilai-nilai katuhanan cek dina bahasa Indonesia mah atawa dina kahadean lah. Eta niti sajati. Tah eta 5 tahapan kasundaan anu disebut pancaniti teh. Mudah-mudahan urang tiasa nyampe kana niti anu sajati nyaeta niti dina nilai-nilai ketuhanan boh hirup sapopoe urang bisa ngamalkeun, bisa guna manfaat keur nu lainna, keur alamna. Cag rahayu.